Wah, naonnya ieu? Baruleud de ijo deui. Diem. Naon mana di dinya? Eh, Pam. Buah naon sih ieu? Baruleud gelede deui. Wah, eta mah buah melon, diem. Manya ieu teh buah melon. Ieu mending hejo gede siga jeruk Bali teh. Kurang mah itu mah melon, diem. Lain jeruk. Eh, naon itu naon? Good. Cek mana? Itu buah naon? Wah, cukup amat tuh masih kalapa euy. Wah, lain oge siga melon teh. Melon kitu kalapa eta mah. Ya, urang tempo ya. Ini aku aing urang tempo coba ah. Ngali we sok. Lu kieu mah melon ket. Eh, Wah, kalapa itu mah kalapa. Cek urang mah jeruk Bali teh, maraneh ku naon? Urang pesek ya kabehan ya. Heuh, sok ayo. Bukti. Haiya, ada apa ini? Eh, kok? Hah? Cek kok ieu buah naon ieu? Cek urang mah melon ieu. Eh, cek urang mah ieu mah buah kalapa. Cek saya mah ieu mah jeruk Bali. Oh, itu. Kalau di kampung saya itu namanya durian. Aduh.